e-channel. Sami biasa iya. Nonton Jumat malam Sabtu. Malam Sabtu tabus setengah 8 malam. Iya, aya orang sadayana di acara Sami Calung Banyol bersama Calung. Bungsa.
Pong Hang. Bukan, si Pong Hang. Ling Pong Hang, Atina ya, Pong Hang. Atina, mantan terindah. Mantan terindah, Ling Pong Hang. Ling Pong Hang. Ya, eta mantan terindah. Nah, jol ingat ke Ling Pong Hang. Mantan terindah. Tosa, Tosa. Gak, ayo. Entah. Ente, nah sing Pong Hang namina. Ente, namina tau. Pong Hang. Aduh. Agak-agak, Niki mau tanya Niki. Karena Niki ngamimitian, jadi buka. Tapi ngomong-ngomong. Biar masa lalu, biarlah masa lalu. Masa lalu, biarlah masa dua buku. Nah, tapi ngomong-ngomong tadi masalah sini Ki ngarti teh urang eta bahasana. Kan aya naga loba di urang-urang nih. Film-film anu dina TV nya. Geus pugu film Indonesia mah. Film Cina mah. India mah. Barat mah. Eta teh ngalati hantu. Film Indonesia mah pada ranjang leuwih. Panjang pisan. Jeritan hati seorang istri yang sedang dikandung oleh suaminya. Hati seorang istri karena suaminya mengandung. Seorang istri yang suaminya selingkuh, tah eta nu bener. Oh, gitu. Awalnya mau selingkuh. Ya, atuh dah. Sakit. Lelaki nu ngandung. Sakit bener ayahnya. Ayah timun. Timun lelaki juga abis. Tah. Ayah oge anu istri nu ngandung, ditinggalkeun ku sakit. Kieu ge mah soalna urang teh kan ngerti sebagai orang Sunda non. Mulai lagu enon, film-film Indonesia mana sih? Judulnya teh panjang. Pokoknya masa bukuan judul Indonesia mah. Pokoknya mah lamun teh masalah harta, masalah tahta, masalah perceraian, ayah jadi masalah juri wanita dan juri. Ya benar teh. Bagian banyak model ayeuna yeuh bahasa Inggris di urang. Lamun misalkan contoh nuleutikna weh. Ghost lamun di bahasa Sundakeun film naon eta? Juri. Ghost teh. Ghost teh juri. Oh, kitu. Ghost teh juri. Juri. Lamun mis tong ka abi teh juri. Ghost beda deng ghost. Ghost naon eta? Tukang sate. Terus ayah dari model judul teh Bad Boy. Naon eta sok? Laki-laki baong. Jelek. Laki-laki jelek. Nyaritakeun laki-laki jelek eta teh. Oh, gitu. Berarti bad boy. Bad boy. Bencong, bencong naon? Bencong teh. Laki-laki band, pan. Band mah grup. Bencong. Bencong grup. Berarti mencong. Tapi kita pas pisan. Kan kada nama bencong lu asli nama. Kan ima gagal operasi teh ya. Jadi mencong. Mencong. Sok. Aya teh baru film anu teka harti ku Iis, ku Niki, ku Ai. Contoh-contohna di urang kan loba bahasa Inggris gitu. Naritakeun naon gitu kan sedangkan urang mah orang Sunda. Berarti ngahartikeunna teh beda kan gitu kan. Beda tuh. Mode tadi contohna kitu. Ai leuhung ka Tinagos kana juri. Kan jauhnya. Nya bener teh. Nya, Tinagos teh memang tadi itu mah artinya teh juri. Tapi kan urang mah di bahasa Sunda kan ghost juri. Terus amun bad boy laki-laki nakal atau goreng gitu. Contoh nu lainna sok. Loba ari not boy naon? Tidak ada laki-laki. Laki-laki geus mencong wae. Lainnya Pak Haji eta produser urang kitu mah urang ucap kitu tah. Lain eta geus kana mencong wae. Tapi teteh aya oge teh
teh film barat anu kurang diartikeun teh termasuk akal. Model ayeuna Titanic. Titanic. Titanic teh ngaran eta mah lain ngaran kapal. Film. Ngaran judulna. Ah, film anu Hollywood. Lamun di bahasa Sunda keunana? Tikerelep. Oh, bener ti lelep. Jadi germati Titanic mah kan filmna ti lelep kahandap akhirna. Teh, pan Titanic teh eta di laut. Heeh. Ya ampun, pada bodoh banget ya. Aduh. Masa Titanic ti kelelep? Ya, di mana-mana ge nyanyi king ya. Titanic mah kapal. Teh, ayeuna kieu. Eta Titanic teh menceritakan naon, so? Menceritakan si Eros jeung si Nje. Si Eros teh tukang sayuran dia itu. Hari si Jack, dia yang tukang asin. Oh, tukang asin. Kakak mau ceritakan mau di pasar kerjaan. Si Eros tukang sayuran di tengah pantai naik kapal. Si Jack telan lauk asin di tengah laut. Akhirnya naik kapal Titanic eta di kerelep. Kan di kerelep. Berarti Laras kan menceritakan kisah di kerelep. Laras. Si Jack jeung si Rose mah nya dikerela dan akhirna eta si Titanic si Rose mah mah hiru ngan si eta mah si Jack mah keur nengan lauk ka handap. Berarti si Gana mah cuan geus cuan teh jadi sina ka handap nangan asin kena teh gratis tapi da bener teteh. Ah, enggak caritana mah dikerela. Oh, akhirna mah dikerela. Tapi da si Jack mah make pelampung. Tapi dah anu salamet mah si Eros, si Eros si Jack. Nya si Eros mah salamet. Naik anu persir perbihan serpihan kapal eta. SS nya lain SS namanya. Sayap-sayap panto eta si Titanic. Naik kusen. Iya nih bos. Saya produsernya tengarti dina kapal ya kusen. Yo, kapal teh lain kuat dina kayu kusen gitu. Sini ki nyebut bodoh ciga maneh nu pinter. Aku tidak tahu. Yeah. I don't know. Rosmiati. Rosjek. Rosyanti. Nah, ini lah. Berarti si Rose teh hirup teuing. Mana boga contoh? Teu kan di urang mah lieur ngayeukeunana. Mana boga contoh? Naon? Oh, film bioskop. Berat. Judulna teh Paicak. Pai. Pai teh membeli. Membeli. Heeh. Cak. Bai cak. Bai. Pai mah kini pai. Pai teh bayar. Bayar ya? Bai. Bayar eta teh bahasa Inggrisna teh pai. Cak. Cak. Hah? Cek. Bayarna lewat cek. Berarti bahasa. Kadenge teu bieu cak produser naon? Geus rek ngomong di bencok. Paycheck. Paycheck. Mau urang paycheck. Mae paycheck. Bayarna lewat cek. Si mah paycheck dari mana? Paycheck teh ganti. Ari sugan aing. Pay teh membayar. Cek teh hutang. Jadi artinya nganjuk heula kitu. Entah salah. Naon? Malising judulna pinjam heula. Jadi judulna teh nginjem heula. Bener teh eta teh. Paspon merenanya. Bener teh caritana teh saalur jeung eta. Bener. Bener. Naon deui? Film ini film barat. Heeh. Hot. Hati. Heeh. Hot. Hati-hati. Hot bus. Hati-hati. Hot bus. Apa? Itu. Apa? Hati-hati di dalam dus. Hati-hati, Bu. Buku. Bukan.
Nau itu bubur ayam. Nau. Bukur. Hot bu. Hot bu. Hot bu. Bu. Hati-hati bu. Hati bu. Hati bu. Hati bu. Bu. Salah. Mana yang lagi udah ngerti, Pak? Mana? Domba nao, tukudu, apa itu tadi, ai, sip teh bagus, domba bagus. Saun, saun, saun the sip. Saun the sip. Saun the sip, domba, mam saun. Saun, naon. Saun de. Naon. Hei, tangan ke Niki. Saun the sip, domba, ngangon son. Kakak dia nyak soalnya nggak konson gitu. Cina CPI saun the saun saun teh makanan. Saun kan bener. The sip teh kan the saun teh lain domba saun. Saun sip teh alus lain. Sip domba. Etama sip. Sip sip lain. Sip etama sip. Naon atuh saun. Di dia mah pinter ami. Nya. Saun cina mau pinter mati nyaho naon. Film anaknya, film anak-anak. Marsha and the Beer. Si Marsha jeung si Numbir. Marsha and the Beer. Marsha lupak beruang. Marsha and the Beer. Ayo si Niki yang bisa mengartikan. Oh, Niki dunia hayam. Marsha. Produser, sih Mas. Produser. Rekaman. In the beer, in di jerok, beer, minuman, minuman haram. Jadi seseorang di jerok lagi minuman haram. Astagfirullahaladzim, benar. Subhanallah. Lain, tahu dicontoh. Haram. Seseorang di dalam sedang minum bir. Oh, gitu benar-benar. Terus masalah hati-hati kamu orang berdiri. Sok, jedek. Sare di terminal, bukan. Sare di Curug Ciater.
Oh, telna, benang, telna, hukum. Aku pamit. Niki, liper-liper in the walking. Liper panjang tuh, atau lagi ngijikin eta hatina? Liper hati? Liper hati. Hati-hati. Hati-hati di jalan menuju Roma. Hati, benernya liper-liper, hati-hati. Di jalan menuju Roma. Di jalan. Lain. Nanya. Niki. Liper-liper. In the walking. Lain, jangan mana boga penyakit jantung yuk. Liper-liper ini walking hati-hati. Bisa bu, modal. Ya mah jadi mana bejaan hati-hati, jangan penyakit jantung. Bisa main cina bisa. Awas ngadit kan gak caprak, caprak wae kemana karap ya orang teh. Ya pokoknya mah intinya mah gitu weh. Loba film barat, boh India, boh naon oge emang lah mau dihartikan bahasa Sunda mah panjang artinya tehnya. Terus ayah nu jadi letik, ayah nu jadi gede gitu kan. Bari jeung teuing eta teh bener teu asup teu kanu carita eta teh model bad boy eta dan lain-lainnya. Mas kitu main pamiarsanya. Pokoknya mah gitu lah abi oge sorangan lieur komo di pamiarsa gitu. Komo Niki hanya dia dan Tuhan yang tahu artinya apa yang dia ucapkan sekarang, oke? Okay? Abi oge nepi ka keuheul ieu teh kesel teu ngarti naon di ieu kecil ge. Kumaha? Naon? Naon deh? Ya judul filmnya Aswari Kartik, Bang Eui, Mang Eui, Teng Eui, Pang Eui, jadi Pang Eui. Cing, ah, cing atau Eui, Eui. Nagaroan jalama, Eui, Eui. Cing atau Eui, cing atau Eui. Cing gula atau Eui, cing gula akal. Aku pamit. Lain. Tahu itu? Lain, anak Oliver, ayo orang nyanyi. Oh. Sakit sih pamitnya pemirsa, episode ayana tanggila di dinten Jumat malam Sabtu tabu sama salapan wengi masih dina acara Nusami, sareng reng dengan Abi Nusami oge aya di sarengan Kucumina sareng Adeni, kangge dina episode ayana. Oke. Tetep ini lancar. Lancar pisan biasa. Abi urang teh geus 2 tahun di channel mah yang terlalu banyak. Ini persari 2 tahun soalnya bahasa eta Abi dipanggil sebagai bintang tamu teh janten di kontrak itu ku ya, Pak Haji di bulan Maret. Nah, bulan Maret tilu kali kontrak enak tos saya jadi reguler dah engke minggu engke mah urang gaduh deui program anyar 2 nya eta santuan wa punten Aldo da di bae ku Abi. Santuan Bang si Kodrat si Aldo bae. Bae. Urang okay. Edar. Oke, okay, sipat. Nuhun bisa pamirsa atas my thanks for watching. Thanks for watching. Ya, pokoknya nonton. Tong ira pokoknya mah aya calon banyak bersama. Channel.